dina ieu ayat Allah miwarang kamu minin kana tilu perkara. Hiji kudu takwa, kaduana kudu tawasul, nu katiluna kudu jihad. Hiji takwa, naon atuh anu dingaranan ku takwa teh? Ngaran takwa teh nyaeta imtitsalu awamirillah wajtinabun nawahi. Nyaeta ngalakonan sakabeh parentahan titah parentah ti saha ti pangeran jeung ngajauhan sakabeh bentuk larangan nana. Lamun mah urang geus bisa ngalakonan sakabeh parentahanana, geus bisa ngajauhan sakabeh laranganna, berarti urang geus kamasuk jalmi anu takwa. Kaduana tawasul. Ari anu disebut ku tawasul teh nyaeta nyieun cukang lantaran atanapi pelantaran. Sabab diri urang mah lamokot ku dosa, atuh lamun boga hiji pamaksudan atawa nyupri ka Allah teh asa jauh kana dilaksanakeunana kusaha ku Allah. Sangkan eta kahayang jeung maksud laksana nya make ku jalan tawasul, nyaeta ku mangrupa migawe perbuatan atanapi amal-amal anu bernilai soleh. Nu terakhirnya eta jihad. Ari jihad nyaeta berjuang pikeun nangtukeun agama Allah ku ngajalankeun hukum-hukum anu tos digariskeun ku saha ku Allah. Kumaha bae carana jeung kumaha bae jalmana diri satekah polah narekah ku sakabeh kamampuan jeung pangabisa berjuang pikeun ngabela jeung nangtukeun agama Allah. Jaminan ti Allah lamun jalmi tos tiasa ngalaksanakeun anu tilu, tangtu pasti bakal bagja eta jalma teh di dunya katut